Bismillahirrahmanirrahim. Babul adani. Ari ieu bab bade martelakeun adan. An Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbih qala nyarios Abdullah topa parantos ngurilingan bika kuring wa anak bari ari kuring na imun eta anu keur sare saha rajulun anu parantos ngurilingan teh hiji pamangget faqala teras ngucap rajul taqulu ngucap rajul Allahu akbar Allahu akbar padakaro teras nyarioskeun Abdullah al-adana kana adan bitarbi itakbiri kalawan maca 4 kali takbir bigoiri tarjiin kalawan teu dibulak-balik wal iqomata sareng kana qomat puroda sakali illa qad qomatis salat kajaba qad qomatis salat qala ngucap Abdullah qad asbahtu alamma asbahtu samang-samang sahisuk-hisuk kuring ataitu dongkap kuring Rasulullahi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala teras nyarios Rasul innaha saesuna itu impian la ru'yan eta yakin impian hakin anu hak la ru'ya hakin eta yakin impian anu hak akan nabi anu bener ieu riwayatna ayana naon adan Abdullah bin Zaid al hadis teraskeun anjeun kana hadis araja kana hadis paratos ngaluarkeun kana hadis Ahmad wa Abu Daud wa At-Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah wa zada saha Ahmad bi akhirih dina akhir hadis qissah qauli Bilal kana kisah qaul Bilal bila ada fi adan fajri dina adan fajar as-salatu khairum minan naum ari salat eta langkung sae minan naumi tinimbang sae cik setan malain an-naumu khairum minas salat Walid bin Khuzaimah an Anas radhiyallahu anhu qala Ibnu Khuzaimah minas sunnati eta tina sunat ida qala di mana-mana maca sal muadzinu jalmi anu adan fil fajri na waktu fajar hayya 'alal falah kana lafaz hayya 'alal falah qala ngucap muadzin as-salatu khairum minan naum wa an Abi Mahdurah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam alama ngaurukan Rasul ka Mahdurah al-adana kana adan wadakaro teras nyarioskeun Rasul bedina itu adan atarji'a kana ngabulak-balik araja kana hadis Muslim walakin zakaro sareng tetapi nyarios Rasul at-takbir kana takbir fi awali dina mimitina adan marrataini kana dua balikan faqat wara kana hadis al-khamsatu pada kalau nyarioskeun khamsah ukana itu takbir murabba'an kana 4 kali wa an Anas radhiyallahu anhu qala Anas umira diparentah sabilalun Bilal ayasfa kana yang ngajangkepkeun Bilal al-adana kana adan syaf'an kalawan jangkep sanyana wa yutirajim yang ngaganjilkeun Bilal al-iqamata kana qomat ilal iqamata kajaba lafad qad qomatis shalah yakni ngamaksad Rasul la qad qomatis shalah muttafaqun alaih walam yadkur Muslim al istisna walina said yang pikeun di rawi Imam Nasai amaro marentas an Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilalan ka Bilal wa an Juhayfah radhiyallahu anhu qala Juhayfah raaitu ningal kuring bilalan ka Bilal gadinu adan Bilal wa nabba'a sareng nuturkeun kuring wahuk kana bahamna itu Bilal hahuna kana anu hahuna wa hahuna jeung kaditu
wa huna jeung ka ditu wa isbi'ahu jeung ari dua ramona itu Bilal diudaihi eta aya dina dua cepiona itu Bilal bahwa kana hadis Ahmad wa Tirmidzi wa sahih hadis Walid bin Majah wa ja'ala sareng ngasupkeun Bilal usbu'aihi kana dua ramona Bilal diudunaihi dina dua cepiona Bilal wali Abi Dauda lawa muterkeun Bilal unuqahu kana pundukna itu Bilal lama balago samangsa tepi Bilal hayya 'alas shalah kana lapat hayya 'alas shalah yaminan kabelah katuhu wasyimalan sareng kabelah kenca walam yastadir jeung teu muterkeun Bilal waslu jeung ari asalna itu hadis fi sahihaini eta aya dina hadis Bukhari Muslim. Wan Abi Mandura radhiyallahu anhu naon anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ajaba ngagetkeun ka Rasul naon sautuhu sorana Bilal wa alama teras ngawurukan Rasul ka Bilal al adana kana adan rawa kana hadis Ibnu Khuzaimah wa an Jabir Sumar qala jarios Jabir salaitu netepan kuring ma'an Nabi sarta kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al idaini kana dua id gaira maratin liat dibalikan wala marataini jeung teu dua balikan bi gairi adanin kalawan tanpa adan wala iqamatin jeung teu tanpa qomat rawa kana lisan Muslim au kana hadis fil muttafaqi alaih Adi bin Abbas radhiyallahu anhu wa ghairihi jeung Abbas wan Abi Qatadah radhiyallahu anhu fil hadis tawil dina hadis anu panjang dinaumihim dina mertelakeun sarekna jama-jama anis salat dina salat summa adana teras adan sabilalun Bilal salat teras netepan sa nabiyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sapertoskeun perkara kana buktos yasnau midamel Rasul kulayaumin dina setiap hari rawa kana hadis Muslim. Wan Jabir radhiyallahu anhu naun anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ata sumping Nabi al-Muzdalifah ka Muzdalifah. Wassalat teras netepan Rasul dia kalawan Muzdalifah al-Maghriba kana netepan Maghrib wal Isya jeung kana netepan Isya. Bi adanin wahidin kalawan satu kali adan wa iqamataini sareng dua kali qomat. Walau jeung tapikeun itu riwayat an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma jama ngumpulkeun sa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bainal maghribi di antara maghrib wal isya sareng isya bi qomatin wahidatin kalawan satu kali qomat. Wa zada Abu Daud li kulli sholatin pikeun setiap salat. Wa fi riwayatin lahu pikeun itu Abu Daud walam yunadi jeung teu jeung pemerintah adan Rasul fi wahidatin dina anu hiji min umat itu maghrib jeung isya. Wa Ibnu Umar wa Aisyah radhiyallahu anhum qala nyarios Ibnu Umar sareng Siti Aisyah qala ngucap sa Rasulullah anjeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Bilalan saya sunah Bilal yu'adanu eta adan itu Bilal bilailin dina waktu wengi fakulu mangkat tuang arajeun kabeh wasyrabu sareng marinum arajeun kabeh hatta yunadia saengga yen adan sa Ibnu Ummi Maktum jadi aya istilah naon adan dua kali waktu subuh. Wakana sarang buktos Ibnu Ummi Maktum akma eta nololong la yunadi eta adan Ibnu Maktum hatta yuqala saking diceraskeun lauk Ibnu Maktum asbahtu manjing subuh asbahat manjing asbahta manjing subuh anjeun asbahta manjing subuh anjeun muttafaqun alaih wa fi akhirina ayat hadis idrajin ayana hadis idraj Ibnu Maktum na ismuhu namina Ibnu Maktum biasa Amar bin Qais mun adan Bilal mah dina subuh tapi dina adan fajar lamun Ibnu Maktum mah ajar fajar sidi upami Bilal mah adan fajar ibi dalam arti lamun puasa
ke sahur aya adan Bilal teraskeun barang tuan sabab can sumpah. Lamun tos aya adan Ibnu Ummi Maktum atau nabi Amar bin Qais nami aslina teh nya maka eta mah beres barang tuanna pikeun bade sahur. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala nyarios Abi Sa'id qala sah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida sami'tum di mana-mana nguping arajan kabeh an nidaakan adan faqulu maka ngucap arajan kabeh mislama kana pantana perkara yaqulan ngucap sal muadzin anu adan muttafaqun alaih. Jadi kudu di lelewe anu adan mah nya anu adan Allahu akbar jawab di kurang Allahu akbar. Eta adan kan panggilan Allah nya lamun urang teu nyumpeunan panggilan Allah lamun di manusia ge sok jadi hatenya urang digorohan misalna tuluy teu nyaut anu digorohan teh pasti jadi hate urang teh nya jadi panggil ku saha ku Allah gitu. Allah bakal benci hamba-na namun teh mah dipanggil adan tiis wae gitu penyimponan kana panggilan Allah. Walil Bukhari an Muawiyah radhiyallahu anhu naon mislu pantamna hadis. Walil Muslim bikin Muslim an Umar radhiyallahu anhu fi fadlil qauli kama yaqulu samu adinu kalimatan kana kalimat siwa hay alataini salianti hay alatain nyata hay alatain naon hayya 'alas shalat sareng hayya 'alal falah kepengajakan ayu salat, ayu menuju kebahagiaan, kemenangan. Wa yaqulu teras ucap jama la haula wala quwata illa billah. Jadi lamun Allahu akbar, jawab Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, ya asyhadu an la ilaha asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Namun hayya 'alas shalah baca la haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah baca di la haula wala quwwata illa billah. Urang teh nyaut kana panggilan adan eta teh ceuk Imam Sayyidi mah Yusha bin Su'il Khatimah dipika paur maot teh goreng tungtung. Mun urang teh nyumpeunan ngajawab anu adan tak ulah dilalaworakeun naon mah nu adan nya kudu dijawab urang. Wa an Utsman bin Abil As radhiyallahu anhu qala ya Rasulullah ya Utsman ya Rasul ij'alni ajantankeun ajan ni ka kuring imam qaumi kana imam kaum pun qala Rasul antari anjeun imammu eta imamna kaum waqtani jeung turut anjeun bi adafin kana panglemahna itu kaum wa tahid jeung nyieun anjeun muadinan kana nu adan la taqul ulah nyokot anjeun ala adani kana adana muadin ajron kana la tau teu nyokot anjeun ala adana tinwa ala adani kana adana muadin ajron kana ganjaran arja hadis al-khamsatu wasal kana At-Tirmidzi wasal kana hadis al-Hakim wa an Malik bin Huwairis radhiyallahu anhu qala Malik lana kaulan saras an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idah hadarat di mana-mana hadir naon as-salatu salat fal yu'addi maka kudu adan lakum pikeun arajan kabeh sa'adukum salah sajarah jan kabeh al hadis kedan bahas kana jan hadis adalah hadis sab'atu imam anu 7. Wa an Jabir radhiyallahu anhu naon anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Rasul li Bilalin ka Bilal ida adan ta di mana-mana adan anjeun aya patarosal maka kudu anca anjeun dinyantai adan Allahu akbar wa ida aqamta jeung di mana-mana qomat anjeun fahdur maka kudu cepet anjeun anjeun qomat Allahu akbar waj'al sareng ngajantankeun anjeun baina adanika di antara adan anjeun wa iqamatika sareng qomat anjeun mikdaroma kana ukuran perkara ya rugu anu ngabereskeun naon al-aqilu jalma anu dahar min aqlihi tina daharna itu si akil si jalma anu dahar ya pada
Jantai. Rawakan hadis satil bidu pada alfa alamakan bukan hadis. Walau jempikeun Imam Tirmidzi an Abi radhiyallahu anhu naun anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam rasul. La yu'abinu teu meunang adan saha ila mutawadi kajabaan boga wudu. Kan cenah wada apa alamakan bukan hadis aya. Ya harus boga wudu sabab ke langsung salat. Laki ya adan hungkul adan keluar di masjid teu salat. Keur ngajak kumpul aya kan keur budak sakitu. Resep adan. Walau jempikeun Imam Tirmidzi an Ziyad bin Haris radhiyallahu anhu qala nyarios Ziyad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man sareng saja ma'adana anu adan man bahwa makari tuman yuqimu eta qomat man wa apa kan hadis ayatun kana hadis Tirmidzi yang Tirmidzi wali Abi Daud min hadis Abdullah bin Zaid annahu Abdullah qala Abdullah anari kuring ra'aytu eta ngimpi kuring yani maksud kuring al adana kan ada wa anari kuring kuntu eta bukti kuring uridu eta ngarepkeun kuring bukana adan qala rasul paki maka kudu qomat anjeun angka tegasna anjeun wa fi jeung itu hadis naun dhafun aya lemah aya dan wa Abi radhiyallahu anhu qala Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muadinu arinu adan amlakun eta teh leuwih ngamilik bil adani kalawan adan wal imamu sareng ari imam amlaku eta leuwih ngamilik bil iqamati kalawan qomat wa kana hadis Ibnu Adi wa dha'afa kana hadis walil bahaqi naw hadis an Ali radhiyallahu anhu al qauli bil qauli dina kasauran Ali wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah wala yuradu sareng moal ditolak naon doa bainal adani di antara adan wal iqamati sareng qomat takulah dilalora beres adan dirinya orang ngadoa sabab dirinya saatul ijabah ini beres adan sebelum qomat aya satu ijabah doa naon we wa kana hadis Anas wa kana hadis Sa'id bin Khuzaimah wa an Jabir radhiyallahu anhu naun anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rasul man sajami qala ngucap iman inna yasma'u inna nalika ngupi iman amida kana adan Allahumma rabbi hadhihi da'wati tammah kana lapat Allahumma rabbi hadhihi da'wati tammah Allah rabbi pangeran abdi hadi da'wati inna ieu ngadoa atamat yang sampurna wassalatil qaimati jeung rahmat al qaimati anu tetep ati muga paling gusti Muhammadan ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al wasilata kana wasilah wal fadilata kana fadilah kautamaan wa asar ngaboga ngabaas Gusti hukum kanjeng Nabi Muhammad maqaman kana maqam mudan anu dipuji Allah di anu wa ta'ala janjikeun Gusti kana itu maqaman mahmudan halat mancing ngabikeun manaon syafaati syafaat kuring yaumul kiamat dina poe kiamat Allah salar batu imam anu baca ieu doa teh rek nu adan terutama eta atanapi anu teu adan Allahumma bibarakah Allahumma rabbi hadhihi da'wati tamah wassalatil qaimah ati Muhammadin wasilah wal fadilah wa ba'su maqaman mahmudan alladhi wa'ata aya di taman biasa naon innaka la tuhibbul maka menang syafaat babus syuruti salat ari ieu bab bade ngeregelakeun pirang-pirang syaratna salat an Ali bin Thalib radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida fasa di mana-mana keluar angin sadukum salah sejarah jadi kabeh ke salat dina salat walian salat maka kudu iblis saat waliyat tawadhu jeung wudu saat keluar angin dia teh naon berarti kitut berarti wali itu kudu ngabalikkan deui itu saat aswata kana salat rawa Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis sahih Bukhari wa an Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu mu anarima sallallahu Gusti Allah salat haidin kana salatna anu head isdal head ila bihimarin kajaba make kerudung
wa kana hadis al-khamsatu ila niswa kana sayyidun wa Jabir radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak kana di mana-mana bukti naon as-saud baju wasian eta nu longgar fal tahid maka kudu nyebutkeun anjeun bi kalawan saum yakni ngamaksad rasul di salat wali muslim wa khalid maka kudu nolempangkeun anjeun baina torpaihi di antara dua tungtungna itu saum wa ikana jeung lamun bukti saum deui kon eta nu seret fatazir maka kudu di samping anjeun di kalawan tu saum mutafaqun alaih walau bagi nanti Imam Bukhari Muslim min hadis Abi radhiyallahu anhu la yusalli temenang salat sadukum salah sejarah jeung kabeh fi saudi wahidina bajuan saidi laisa anu ta'aya itu had ala atiki tetepan kana tatahna itu had minutina itu saum naon syai'un hiji perkara wa Ummi Salamah radhiyallahu anhu naon Anas asnaitun Salamah salat naros Misalama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atu sholina menang salat salmar atu awewe bidar indina baju panjang wa hamarin jeung make skar make kerudung digori izari kalon tanpa make samping kala rasul ida kana di mana-mana bukti naon adar baju panjangna sabigon eta anu landung yugoti anu nutupan itu dar'u duhura qadamaiha kana tonggong dua dampal sukuna itu simat arojak kana hadis Abu Dawud wa sahakan salimatu wa tau kana mauqum hadis wan Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anhu qala kunna buqtas qulima Nabi sarta kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi lailatin mudlimatin dina putingan poe pas kala tuluy musahkeun alaina ka abdi naon al kiblatu kiblat asalaina la salat urang saraya falamma tolak sama sabiji naon asyamsu panon poe idin ahmud baru ari urang saraya solaina eta salat urang saraya ila ghairi kiblati kalian ti kiblat panazalat turun ayat aina ma tuwalu maka kana wa kamana wainya harap algari kabeh wasamma wajillahi maka di dieu adab Allah ka Allah kudusna kiblatullah aroja kana hadis at-Tirmidzi wa dafa kana hadis wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah ma bainal masyriqi ari tempat bainal masyriqi dan antara masyriq wal maghribi jeung maghrib kiblatun eta kiblat wa kana hadis at-Tirmidzi wa qawajim wa tan kana hadis al-Bukhari wa Amir Rabi'ah radhiyallahu anhu qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli rasul ala rahilatin nuhur kendaraan rasul ai sutawajahat saya kira-kira madad di itu rahilah di itu rasul mutafaqun alaih zadal Bukhari yu'ni isyarah rasul bi rasul kalawan mastakana rasul walam yakun jeung tebukti rasul yasnaun yadama rasulku kana itu pada melan fil maktubati dina salat fardu wali Abi Dawud min hadis Anas radhiyallahu anhu wa kana buktos Anas ida safaro dina mana musafir itu Anas paroda teras ngarapan Anas ayu tahu kana yen salat sunat Anas istaqbala madab Anas bina qatihi kalawan ontana itu Anas al qiblata kana kiblat istaqbala madabkeun Anas bina qatihi kalawan ontana Anas al qiblata maka baru teras takbir Anas summa salat salat Anas ai sukana sakira-kira bukti naon wajhu rikabihi yang hareup kendaraan Anas wa isnadu di arisan hadis hasan wa Nabi sayyid radhiyallahu anhu naon anna Nabi sallallahu alaihi wasallam rasul al ardu ari bumi kula tiris kabe ardu masjidun eta masjid ilal makbarata kajaba kuburan wal hamamah jeung tempat mandi wa kan hadis at-Tirmidzi walau dengan hadis elatun ayana elat wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu naun anna Nabi sallallahu alaihi wasallam nah ngalarang rasul ayu salya kana yen tetepan isab imawatina rasul di dina 7 pirang-pirang tempat al misbalata kana kaini di tempat sampah wal mazarati yang kedua dina tempat
naon orang ti mencit tempat jagal batinya wal makbarata jeung dina pakuburan wa qari'ati tariqi jeung di tengah-tengah jalan wal hamami jeung di hamam teh naon WC atanapi kamar mandi wa ma atin idili jeung kandang onta wa fawqa baitillahi jeung di luhureun jero baitullah taala rawakan hadis At-Tirmidzi wa ta'ala rawakan hadis wan abi mar nadin al-anawi wal qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul rasul la tusallu ula salat arajan kabeh ila kuburan wala tajlisu di ulah dieu arajan kabeh alaihi kana kubur rawakan hadis Muslim wan abi sa'id radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu tidak jaa di mana-mana datang sadukum orang salah sejarah dan kabeh al masjidah ka masjid pal yang dur maka kudu ningali syahad wa idza ra'a maka di mana-mana ningali syahad na lagi kana dua sendal ahad ada adan kana kotor kana kotoran au qadaron atawa anu atanapi kotor wal yang sah maka kudu usap si ahadhu karena itu ada wali sholat yang sholat ahad di Madinah itu nak lain arojak kan hadis saha Ibnu Huzaim. Jadi saudara posisinya udah di Anggo jadi di puncak mata wa Nabi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah tidak wati'a di mana-mana lincak sadukum salah sejarah kabeh al ada karena kotor yo pagi kalawan dua mujahna itu si ahad waktu guru mama karina bersihkeun itu upaya aturabu eta teh anu araja kana hadis Abu Daud basakan hadis Ibnu Hibban entar engke bakal pas ngaji hadis ieu lamun urang tos ngaji boya tulusulnya supaya mungkin menyelaraskan hadis warakat stamatan bacanya kalina goyah bakal panjangna mengagungkan orang paham menyelaraskan hadis dia Wan Muawiyah bin Hakam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah inna hadis salata sayasna ya salat la yasbet atau pantas peri salat naon syai'un sesuatu min kalaminasi dina cariosaan manusia inama huwa pasna salat tasbih tasbih wa takbir sarta takbir wa qiraatul qur'ani sareng maca al-Qur'an wa hadis Muslim wa an Zaid bin Arqam an Maujail qala inna kunna saya orang saraya takalam mengetayakin nyaris orang saraya fi sholati dina sholat ala ahdi Rasulillah ini tepan kana zaman Rasulullah SAW yukalimu ngomong saaduna salah seorang saraya sahibau kasinahan dihajati kalawan pangambutun syahad atau nazala sehingga turun ayat hafidu ala sholawati was sholatil wusta harik sarajan kabeh kana pirang-pirang sholat jeung sholat wusta wa kumu jeung ada karajan kabeh ada sholat karajan kabeh lillahi karena Allah qanitina bari anu nangtung kabeh umirna teras diparentah urang sararea disukuti kalawan jempling wa nuhina jeung dilarang urang sararea anu kalami tina nyaros mutafaqun alaihi walabdul lil muslim wa nabi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah at-tasbihu ari tasbih li rijali eta pikeun pamegeh pirang-pirang pamegeh wa tasbihu jeung ari keprok dan palengan li nisa'i eta pikeun pirang-pirang istri mutafaqun alaihi zada sa Muslim fi salat wan Mutarab bin Abdullah bin Syakhir an abihi qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli rasul fi sadri dina dadana rasul naon azbiru sora ngagolak cai ka aziril mirhali sapertikeun ngagolak di jero kastro minal bukai tina musabab nangis ceurik Raja kan hadis al-khamisatu ila Ibnu Majah wa kan hadis Ibnu Hibban. Kita tipinya masyaallah. Ulama salat kadang ingat mana wae. Wa an Ali qala anali min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Adkhalani dua
anto atau lawang tempat asup atau lagi. Wakung tu teras kupi kuring. Ida atai itu di mana madok kuring korku ke rasul. Wawa bari ari rasul. Yusali akan tepan rasul. Tanah nah. Ngade tanah nah. Ngadehen rasul kuring ika kuring. Liurawa kan hadis Anas bin Mazah. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala marfu tu ngucap kuring li Bilal. Kae paro aetu ari kumaha ningali kuring. An nabiya ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarudu ngawalaran Rasul alaihi majama inna yusallimuna dina nalika uluk salam jama-jama alika Rasul wa bari ari itu Rasul dia sore tangga kota Rasul qala nya Ibnu Umar yaqulu ngucap Bilal hakada ki wa basato jeung ngabeberkeun Bilal kapahu kana dampal panangana Bilal arja kana hadis Abu Dawud dan Tirmidzi wa sahih hadis wa an Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah yusolli ta Rasul wa bari Rasul hamilu amamati eta anu mangku kana Siti Amamah binta Zainabin putri Zainab pada sajadah di mana-mana sujud Rasul wa doa nyimpan Rasul haka itu Amamah kana pi Umamah wa ida qoma di mana-mana nangtung Rasul amala angku Rasul haka itu Umamah mutafaqun wali Muslim wa wajin al-bari ayat Rasul teh yauman nasi ya umun nasi eta anu ngimaman ka manusia fil masjid ieu kudu di make fikih deui nya usul fikih ulah satarabasna hadis dijelaskeun aya pentingna ngaji ieu teh jadi urang hafal we bakal kapanakna dina ya usul jeung no jamu jawab nih wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uktulu kudu maraihan arajan kabeh al aswada ini kana dua sato di salati dina salat al haya kaidin orai wal aqraba jeung kadua langir araja kana hadis al arbatu asal hadis Ibnu Hibban dalam arti di mana-mana aya umat tak ngabahayakeun mah teu naon kitu nya ngabatalkeun salat oge. Bila mau tak rombong usik dulu kalimat tetap salatnya jadi batal kan pun batalna itu dari dosa sebab aya nu leuwih naon madaran ulah ngamanan kieu berarti salat berarti menang gitu menang tetep kajaba dina salat sidatul khauf eta menang berat salat leuwih 3 kali tuluy sidatul khauf aya lain dina salat sidatul khauf mah ditemen nan ketika aya nu matak nambah ya perlu ngaji fikih usul fikih teh karena asbah atas ngaos asbah kacan ya kan bae nama paham kan lawe ya pengalaman di hadisna aya gitu anu perlu kurang di tasbih deui ya step ulah rangkeun hadis ieu satarabasna dan can ngaos usul fikih nah babu sabdil musalli wallahu a'lam bima alam tanah wa alimna allati